Neng, nya panas, nya haus, nya lapar, nya puasa deh. Maneh diribet. Kira puasa setahun sekali, menang ganjaran deh. Lah, parah maneh terpuasa. Is, fitnah eta mah. Nya geus, maneh rek naon ka dieu? Minjem motor lah, Wak. Biasa nyemput awewe. Lah, nu kieu ya kebiasaan ngamodal atuh meuli. Can boga duit, Pak. Euy, enak mah. Nya rek iraha tuh. Kayak burit lah, Wak. Sugan teu hujan. Lah, sae tutup botol. Eh, tutup oncom. Nya geus beuli nu urang murah. Sabaraha, Mang? 500 torana per bulanna. Eh, bancet. Oh, weh, can lunas mah.